anjing. Lupa naon nu? Kuat ya. Bantuan euy ya, kuat deket orang ya. Tadi tenang. Kela dagoan. Ai batur baroga HP ai urang henteu. Nyenta ah ka si Abah. Ai maneh kunaon dul datang-datang punyan panyun. Hayang HP bah. Ai pan boro-boro yang meuli HP, yang meuli deungeun sangu ge euweuh. Pan batur pangmeulikeun. Sabar heula we atuh. Cek minggu hareupnya bugan. Kajual sampe deh. Si Abah mah koret aing pening ah. Kunaon itu budak. Kesalina ge tara kitu. Ningali babaturanna meureun nya. Yang sampe aku bon sugan geus garede. Si Abah mah koret Si Abah koret. Teu pangmeulikeun HP urang. Allahu Akbar, ieu kunaon sampe cing jarong gengki geuning. Aduh. Bah edek mau pangmeulikeun HP teh. Nah, boro-boro rek tingali sampeuna ge aya nu ngaruntuh kieu. Diraruksak ku barudak ieu mah, nu jauh da. Ah, maca di meureun meuli HP teh euy aing da. Hayang main FF aing kitu. Saat Abah burung. Asa jangkar kehed ngomong naon? Ah, hayang HP. Astagfirullah, kunaon ari si Adul. Mang Ujang teh ka kebon. Ah, aing mah libur heula euy, capek ka kebon teh euy. Udan heula we sakedeung. Heueuh urang ge euy loba pangabutuh, jaba pamajikan keur gede beuteung. Nah, pangabutuh naon, Mang? Ngajual HP ya. Ning alus. Ek dijual sabaraha ieu? 12 we. 12 naon? 12 juta lah baik. Ah, na teu eling ya 12 juta euy. HP leutik kieu. Eta budak nu kamari euy. Ai heueuh. Ah, enak banget anjing. Kunaon sia babal. Jang, ai maneh kunaon? HP meuli jeung aing yo. Eh ning heueuh ngeunah. Bantuan tankeun HP yuk. Ayo, euy, sugan ku siapa? Sugan incupan, sugan dulu. Ayo atuh. Ayo tuh ah. Rasa. Kunaon, Bah? Aing cuma kampo itu ah. Bah, bah, ek meuli HP moal. HP naon, Jang? Tah, ieu buatan Ya, orang Oppo. tingali tah. Ayo ka dagoan hayang ongkos heula euy. Sok. Bah, bah, Naon? cuma cing bener aing ah. RAM 3 giga. Kamera HD eta mah bah. Paten gitu. Heeh, tempo ieu layar ge tuh 7 inci bah. Gede oge. Kalau tadi teh kebeneran, incu urang teh adat-adatan hayang HP yang main Free Fire. Asup moal Free Fire ieu teh. Asup Free Fire, Mobile Legend bah. Ai. Alus ieu mah bah, cing percaya. Hargana sabaraha ieu teh? Nah, 12 we, bah. 12 naon? 12 miliar. Cing eling mah ngomong teh ieu teh 12 miliar kumaha? Beli we atuh beli. Heeh, urang beuli, duitna pan di imah. Untuk buru beli. Heeh. Eh, goreng adat boga ijo teh ai. Hayu urang di imah ngobrolna meh geunah nginum-nginum atuh ditu bae herang. Heuh, hayu atuh. Kanyang apa? Kanyang. Yo. Goblok. Ah, berat cuk aing mah. Bah, ai koncina tadi ka mana? Ai pan kumaha nih terakhir teh? Ih, leungit. Ai, terus ayeuna kumaha ka imah rek mipir wae di dieu. Mipir we di dieu. Sok sakedeung keula neangan panci serep dan aya. Di mana? Apa beas di ditu tuh, alun-alun. Pan kana naon leumpang kana motor? Kana beca, Dul. Di mana becana? Sukajadi. Sukajadi di mana? Iya. Arek moal HP teh. Cing sok harga aslinya sabaraha ieu teh? Ah, kembali we ke Abah lah, ngan 2 juta. Heeh sok, erek dibayar ku Abah 2 juta. Ngan dianjuk heula, kumaha erek mah? Jon, erek moal HP teh. Si Abah geus sanggupan 2 juta ngan dianjuk heula. Bae lah sok we. Majikan urang 3 minggu deui. Heuh. Ka eta kalahiran. Cing, Bah tingali heula ya HP-na. Heeh. Naon? Beli. Heeh, urang beuli urang ngajual. Mun teu urang rek Tangkal, ngegulantungan di ditu kos sampeu. monyet aing. Kade sia aing bagian eta nu 200. Nah, Aisyah buat ya ge can paruguh ke jaba dianyuk mah ah. Aduh. Budak teh. Can ge encan duitna geus dibawa kabur. Rek kumaha teh geus deal. Nya sok atuh nya. Mulus barangna, cing awet nu makena, cing apik weh. Heeh atuh ai kitu mah sugan apik da ku budak mending pake main FF F naon teu apal teu harti kolot mah. Itu Hati-hati di jalannya. Nuhun nya, geus burit bae. Heeh, sok. Boga HP urang oge mah. Naon sia datang-datang pamer? Iri bilang bos. Anjing sia. Sok sok buru pamer ah. Buru main. Cek ah. Aduh, da teu bisa main lima anak euy. Lagi we atuh hiji ah. Lagi. Tenang sah. Da main lagi noob itu mah. Euy, noob ah. Noob sia mantap ge. Urang push rank yuk. Ayo, siap lah. Sok mana jeung urang? Sok. Oh, Urang mana sok? Oh. Sok, Pi. Nah, sia datang-datang gitu we. Cing aja dong atuh goblok teh. Eta musuh sia. Anjing goblok. Ganggu teh. Tolong. Musuh. Tolong. Abe jahat. Tolong. Cicing sia teh. Naon ieu teh menang garelut. Makan kena sia eta. Jangan main goblok. Sia. Sia Kena teh. sia eta. Aduh ya gara-gara sia anjing. Ripet Pi, ripet. Buru ripet ripet. Sia teh. Ah, orang balik heula euy, obat deun euy, nu pecah heula euy. Maju maju maju. Ih, euy, itu tangkal balimbing euy. Tapi teu bisa naik aing mah. Garasak deui. Ngomongkeun naon maneh? Ngomongkeun itu tuh balimbing. Balimbing ngarasak. Bisa teu naik maneh. Teu ah. Awas aing awas ya, awas. Ih, kak, kak, kak. HP euy. Heula we di dieu. Tinggalkeun ayo ah. Tinggalkeun, tinggalkeun. Ayo, tinggalkeun. Ih, tuh HP saha euy. Ah, ini urang cokot ieu euy. Lumayan hade euy. Ih, HP aing ka mana? Ah, ya mah pasti ku barudak. Ih, paling ieu mah urang trik geura. Aduh, si Abah euy. Nyarekan hege karek 2 minggu aing euy. Pasti dimali ampihkeun aing pasti jeung doma. Aduh. Terus 2 minggu ieu teh. Pasti bakal aya nu datang ka dieu teh nagih buat HP. Bah. Naon? HP leungit. Make jeung dileungit kumaha ieu teh bisa leungit kitu? Teuing tadi jeung keur jeung barudak keur ulin. Ai, tanyakeun ka barudakna atuh buat dibawa. Heuh pan di tangan eueuh ti tadi. Nya geus tuh kurang rek tangan heula barudakna ah. Heuh jug. Bah, kumaha teh 2 minggu. Ai heueuh nya geus 2 minggu nya. Oh, jawab pamajikan urang teh ngajuru deh seminggu deui. Aduh, kumaha nya urang can aya duit euy. Aduh, kumaha atuh urang kita boga deh. Heuh nya engke we dagoan saminggu dipanen sampe. Rek urang teh rek kumaha pamajikan ke rumah sakit. Teu dibawa ka indung beurang. Ku gaya ke rumah sakit. Atulah kurang ke di eta di beda waktu 3 poe deui. Oh, nya geus atuh kayak sugan 3 poe deui sampe panen. Dianterkeun duitna. Heeh, ke dianterkeun ka imah. Aduh, turun can euy tina tangkal balingbing. Teuing. Ka mana atuh nya? Kumaha tuh euy? Rasa. Sok sia jangkar kayak di kamanakeun HP aing. Teuing. Maneh nya. Si Ciblo tadi mah ningali teh ngalewat teh. Saha Ciblo teh? Anu sok bubuligir. Susul yuk ku kabehan. Ayo. Ayo ayo. Ayo. Ih, rame euy. Terus euy permainan ini. Ali, itu si Ciblo. Ih, Ali, itu si Ciblo. Eta HP aing kehed. Naon sia eta? HP aing ieu. Naon eta mah menang meuli tadi urang. Nu aing ge mah menang meuli abah urang. Oh, heuh meureun. Geus 3 poe deui wae ieu teh. Untungna duit geus aya geus ngajual sampe kamari. Bah, euy. Apa yang siapa nih? Di mana? Di ditu, si Ciblo. Ciblo saha budak sabelah lain? Heeh. Anu sok tataranyang? Heeh. Mun teu ngeulan sia mah. Ada kabur. Kabur lain berik. Kan hoream hoream lumpat urangna. Yang geus bae syukur atuh aing geus kapanggih deui mah. Heuh. Ya bagi geus karek menang duit yang mayar HP eta teh. Alus. Ih, eta ning lagi teh. Cingjang abah mah rek bisnis heula. Ah, bebe luar. Bah, bah itu geus 3 poe menang can duit teh. Alhamdulillah ieu teh duitnya geus aya, kamari geus panen sampe. Syukur we atuh. Kira dagoan. Ah, ieu duitna. Mun ieu hitung deui bisi kurang nya. Ieu abah keur loba duit deh ayeuna mah. Heuh, da percaya ka abah mah. Heeh. Sayana rek ka mana ieu? Pulang heula hayu bah ah. Heeh, sok ya. Hati-hati nya. Nuhun, nya. Heeh, sami. Mang, mana komisi keur aing? Ngari sayang sabaraha. Nah, aing ah bae lah. Kalau bating hayang 1.988.000 we. Tuh aing keur kabagian 1.000. Resiko eta mah. Budak hiji Naon ieu naon ieu? Geus can ti sabah? Geus. Ah, ikut orang mana 200? Sia si anjing ieu mun teuing. Ah, aing ah. Dong rek teuing atuh bagi dua, bagi tilu. Engke bagi dua jeung aing sia antuk we. Heeh, so so enak rek sabaraha ewang. Sok badami ek sabaraha ewang enak. Sak 2 juta. Berarti merenan. Lain lah kieu we aing boga saran ye. 1,5 sewang. Henteu, aing boga saran ye. Aing 1 juta, sia 500, sia 500. Sia edan, boga panjakan aing teh rek ngajur. Ya aing geus goreng udud. 200 ya kadekeun. Nekeun ah. Sia inget goblok gitu lah. Atur nuhun. Oh, juara. Ai si itu geus dibere geura. Iya tuh lah 200 we disaruakeun ye. Heuh, sok atuh nuhun nya. Heeh. A few moments later. Ya mah ya. Nu aing ieu mah urut meuli. Istirahat heula capek. Anjing oman tong seseri.